Rea ketak anu bisa disorang pikeun ngabagiakeun milangkala kamardikan Republik Indonesia. Cukup ku mangempaatkeun barang-barang urut, warga di Desa Sayang, Kecamatan Jatinangor bisa ngareuh-reuh poean milangkala kamardikan Republik Indonesia anu ka-73. Oded Ahmad, warga Desa Sayang, Kecamatan Jatinangor, Sumedang, nyeun mangpirang kostum tur patung tina limbah karet tur tamangpirang barang urut. Eta kostum katut patung teh sejadi pake pawai karnaval, meling poe kemerdekaan RI anu ka-73, alit-alitan jeung warga sejena. Lian ti kostum Indian anu sama greng ku tombak katut tameng mangrupa lambang Garuda, dirina oge nyeun patung tokoh pawayangan Jawa Barat si Cepot, turta orai naga anu ukuranana 2x5 meter. Eta patung-patung teh bakal dibawa ngarak sapanjang jalan. Oded nembrakeun eta kostum jeung patung teh dijieun tina limbah karet tur barang-barang urut anu geus teu kapake. Limbah karpet, kain, itu kayu, macam-macam loh. Itu didapat dari mana Pak bahan-bahannya itu? Nyari Pak sendiri Pak. Nyari dari tempat sampah atau apa, dari tetangga yang udah nggak kepake. Eta sakumna kamonesan teh dipigawe ku sorangan. Samalah pikeun nyieun patung ukuran 2 meter dirina meakeun waktu tepi ka saminggu. Saban mapagpoean kemerdekaan RI dirina teu kungsi tinggaleun nyieun mangpirang kreasi anu unik. Samalah dirina kungsi nyieun galion anu panjangna 17 meter. Diki Darusman, Bandung TV.